Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya saparak kanca badhe ngeraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Di dongeng karangan Kilipsa ayeuna nyicak bagian ka 54. Terus bagian ka 54 Ferrari teh karawas pas bari 2 bulan dongeng. Mangaling dongeng panjang keneh mangga urang teraskeun para warga carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Kilipsa dina bagian ka 54. Tarima kasarupan Ujang teh ku aki. Muga-muga we cita-cita Ujang sing laksana, Ujang sing bisa buru-buru pulang ka lembur. Sing bisa riung mumpulung jeung kulawarga. Aiho, jadi ingat kadinya aki teh. Geus sabar taun di dieu teh Ujang. Geus aya 20 taun kitu. Ah, teu acan kirupina paling aga ge 12 taun. Nya sasakeunap ari dianggo ngulik pangarti mah. Kacarane pake ngalamun sok milapisan ngadaguan sataun oge. Cik manggana rada dumarida. Sok dumadakan inget deui ka anak pamajikan lamun ngobrolkeun lembur teh. Bimai sok ngelebat dina sawangan. Wadanya tuh sakedeung sakitu mah. Komo mau dibandingkeun jeung lalakon aki mah. Sigana leuwih lila aki mah. Tapi da betah di dieu teh jang. Nya ge sok inget ka lembur. Sok bisa dipapalerkeun, bisa diubaran. Sabab kieu jang di mana-mana ge rumawa kana katenangan mah lain tempat tapi pikiran urang sorangan. Contohna urang sanajan aya Nusa Kambangan ge bekumat urang bakal disebutkeun tempat buangan cenah. Ari hate urang tenang wae jeung sumerah diri ka nu maha kawasa. Ih, tenang we hirup oge. Teu ngarasa ripuh atawa teu ngarasa salempang. Sabab salila eling ka diri takwa ka nu maha kawasa. Najan aya di tempat kumaha kumaha ge ari urang sadar mah moal sangsara Ujang. Tangtu bakal betah bawana. Beda deui jeung jelema nu baragajul. Nu pikiranana teu daek tenang, hayang kitu hayang kieu. Jeung pinuh ku cita-cita anu jahat. Moal matak senang pikeun manehna mah. Sabab boro-boro cicing di dieu nu geus bubuh matak sangsara. Najan cicing di hotel anu sagala mewah oge. Ari hatena jahat mah moal mangih kasenangan da kitu Ujang. Leres ki karaos ku abdi ge. Aya di dieu hampir 12 taun teh asa teu karasa. Betah we rarasaan keun man inget sok lembur we tapi sok sanajan kitu nya lah. Aya geus kalembur da wajar pina maki. Mangga milu nandeskeun caritaan aki Jamil.
Dah kitu pisan karasa kumanggana betah didinya. Nah, abad 12 tahun lain geus rek 17 tahun leuwih. Jauh jeung kula warga teh ujang. Geuning bae da ujing ujang kungsi nyarita. Cenah mah geus sakitu taun cenah jauh jeung kula warga teh. Aki jamia nempas kawas nu hayang yakin kana hitungan waktu. Nu geus karanapan kumanggana di pangbuangan. Manggana tetep tenang. Pokna jawab. Leres ki. Salayana ge salente tos langkung 17 taun. Nanging eta mah sareng di Bandung ki. Jadi dia mah nembege 12 taun tah kitu etangan waktu mah. Oh, nya bener. Poho deuih aki teh. Jadi ujang teh geus aya 12 taun, bumara di dieu kitu ditambah 5 taun leuwih cicing di Bandung. Waduh. Gila bumara teh jang, lamun di lembur ninggalkeun anak teh mah moal burung kali jengap. Lantaran geus heubeul pisan tetepung. Taina lamun ujang aya milik bisa balik deui reka mana ujang teh mulang. Nah ngabuka kene lembur atawa teu. Cek aki jamila si janung ngabibita. Kawas geus terus rasa yeun manehna bakal tereh mulang. Da ngimpina eueuh nu goreng unggal peuting sok alus bae. Aki jamil gede harepan manehna bakal bisa mulang deui. Ari mangganda rada ngahuleng lantaran manehna ge bingung. Mun bisa balik mah teuing ka mana nu kudu mulangna da geus teu boga lembur. Gampil ki bade ka lembur nu kapungkur we heula. Gini bae bade naroskeun kana wawuh manawi anu terang kana laratan pun bojo sareupun anak. Akhirna mah teu buruna jawab manggana teh dengan eta bakal bisa dijalankeun teh. Oh nya muga-muga we atuh urang sing bisa dikabul ku nu maha kawasa. Dari ngadu amah terpegat aki teh. Mene sarege teu weleh leunda ka nu maha kawasa sangkan dikabul niat aki. Hayang balik deui ka lembur kalawan. Ngarah hayang bebas atuh ujangnya kitu deui. Ku aki sok dibantuan ngadu ah. Ngarah sarerea bisa hasil maksud kalayan salamet. Leres ki da saraos abdi ge ari ngadu amah terpegat. Siang ini terbolehnya nedakan maha kawasa supados cita-cita abdi tereh laksana. Cek manggana bangun alum beki panteng baik kalemburna geus hayang gerabah. Ujaki tuat ujang omat. Omat ulah ngiceun ka aki. Mun jaga kaparengkeun bisa kalembur teh omat. Kudu ulin ka akinya. Mkerek dibere alamat ku aki. Atuh sajabat dikitu urang silih hampura ujang. Aki kudu dihampura aku ujang dan nyakitu loba kesalahan ka ujang. Boh nu karasa, boh nu teu karasa. Da manusia mah terlalu putina kesalahan. Atu kesalahan ujang ku aki dihampura lahir batin. Lantaran ari pikeun aki mah ngarumasakeun hiji kolot, boro-boro ujang minta dihampura. Najan teu ge bakal dihampura ku aki teh. Sabab lamun aki teu ngahampura kana kesalahan sasama manusia, aki ge bakal dibenon ku nu kawasa. Dah kita wea ini nama ujang. Aki jamila si janurek mengepoe panuntungan. Dari tateh estu banah mai pisan. Sorana ngagamar kira bener-bener dinas. Atuh meninga jenghok manggana. Sok sieunnya aki jamila ponok umur. Sabab najan awak najag-jag jeneh ari kasebut manusia ma umur teu bisa dirama. Atur nuhun ki leres pisan urang teh sawajibna we silih hampura. Atur nuhun ari kalepatan abdi dihampura maku aki. Bagi maos abdi seueur kalepatan ka aki atuh sajabi ti kitu. Kalepatan aki oge dihampura lahir batin ku abdi teh. Moga-moga we sadaya kalepatan urang sing dihampura ku Allah Taala. Nanging abdi mah kaget na aki teh bet nyarios kitu. Ih ari ujang teu matak naon-naon si dihampura mah ujang. Ari sabab ari ngadaguan lebaran mah lila. Lahun basa, mun urang teh panjang umur bisa nepi ka poe lebaran. Kumaha teu nepi ka lebaran? Apan lapur moal bisa silih bebaskeun kasalahan. Lumatak mumpung ayeuna aya kasempetan, yu urang si dihampura. Da moal aya rugina, najan unggal poe ge moal naon-naon ujang. Malah alus we nu aya. Tah kitu maksud aki teh. Jadi teu kudu ngarasa kaget lamun aki nyarita kitu teh da kewajiban urang. Sini hampura cek aki jamia dari apisan laras ki kahartos ari kitu duh apunten we ki abdi teu kirang keneh luang teu eut kana hal eta
temal manggana bari unggu kaharti ayeuna mah kumanehna oge. Samemeh ayeuna nyarita deui kadinya aya nu datang leumpang meni salse. Horeng pawidaya nu ngahaja rek nepungan ka Aki Jamil jeung manggana kabeneran harita teh keur araya. Punten Ki Araya keneh teh, pawidaya uluk salam. Oh mah enggak bapa mah ngalingi. Alah, aya Aki Masun. Jawab Aki Jamil rada ruwasin. Tapi pacampur jeung bunga supawidaya asup geus diuk sasenaker. Manggana ngiseun saeutik diukna. Aturan pawidaya badai pikir saya naon kersaru rumpahin sumping ke tempat Aki. Mangga tu berasaurkan bini badai masihan tugas ke Aki kalih ke abdi ke manggana sun. Janten atanapi bini badai masihan tidak melun mangga tu berasaurkan ulah asa-asa. Amanggana harita meni ati-ati pisan nyaritana manehna mudi arep-arep teh dengan tugas di pagawean. Lantaran ngerumah sakin keneh jadi sakitan. Hei, kuring mah ya perlu ke Aki ya teh. Oh, jadi periogi ke Aki? Tak, itu bener Ki. Kuring mah mele tugas ke Aki, sabab ayah nama Aki tegis lain pegawai kuring. Kada tangan kuring kadie lain rek mele tugas ke Aki, tapi rek nepikin hiji beja. Buka cida matak bunga. Nah. Malah mah nu bakal bunga teh lain Aki bae, najan kuring jeung manggana bakal ngarasa bunga turbagja. Si Pawidaya Daryanaker tubuh Aki Jamil meninga gurubug bakat kukaget. Lantaran asa ruas ngadenge beja kitu malah memanggana ge meni colohok bengong. Can wani ngomong cicing we bari melom. Ge Pak. Da aya naon itu bet ruas teuing Aki mah asa teu gugur teu angin ujug-ujug kieu we. Kumaha mimitina atuh ieu teh naon anu matak ngagumirakeun teh mangga atuh geura carioskeun. Ki. Sebenarnya kuring jeng sababara nanti geus sababara tahun ka tukang mere laporan muhade dina Aki Jamil. Sabab teu beda jeung kaayaan Aki Jamil memang bener jeung bagus. Atuh moal asa-asa dina musulkeunana nya ayeuna sigana bae dikabul ku Maha Kawasa sarta tina awahing ku pantengna doa Aki Jamil pamaksudan urang sarwa laksana. Mulares-leres urusan naon atuh ieu teh bapa mangga carioskeun. Aki Jamil siga teu sabar panon molohok ka pawidaya teh pawidaya imut ngarasa bagja nepok kaayaan Aki Jamil kitu. Sabar atuh Ki da moal matak naon-naon lila meusan mah kieu kinya tadi teh kuring narima surat ti atasan malah ayeuna aya keneh di bapa kepala keur ditaliti milih api eta surat netelakeun yen Aki Jamil bakal bisa mulang deui ka lembur. Aduh, laras pasane seuruh eta teh. Aduh, ulah kitu atuh Pak Aki teh geus taun-taun nungguan beja kitu teh. Mun aya beja bohong, anaon teh bohong teh matak kieu. Ulah ngabohong atunya, ulah ngabohongna. Cik Aki Jamil bari harita teh para mitra. Manehna awakna teh cicing. Pawidaya irung ngarasa lucu nepok kalakuan Aki Jamil. Malah manggana meni colohok teh dicicit-cicit. Lantaran bejak itu teh pikir para buangan kacida di arep-arepna nanti siriknya jadi impian berang jeung peuting. Tapi kuring moal wani ngabohong ka Aki, moal wani ngaheureuyan ka Aki. Bu, mana teu doraka namun kuring ngaheureuyan ka Aki. Para lunteuing Ki, moal wani ngaheureuyan kuring. Sabab geus bisa ngukur yen Aki teh kacida ngarep-ngarepna kana beja eta. Bisa sapertos bae. Ulah waka goreng sangka ka abdi Ki. Kuring mah moal ngabohong, yakin benerna Ki. Sing percaya ka kuring, sing percaya ka kuring. Jadi bener eta teh Bapak? Aki Jamil nanya deui. Bener Ki, bener pisan. Jawab Pawidaya kalem. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti nuhun katampi pisan ku jisim abdi. Duh. Meni asa ngimpi, abdi teh asa mangih mutiara, asa kaurugan madu, kaurugan. Mohon asa kabanjiran emas. Nuhun bapak, nuhun. Nuhun kasep, tuh bakal nempo deh. Lembur aki teh, bisa kumahan teing bunga hina nasi nini, itu gemun ayak ini. Atu janggana iya aki teh bunga, hampura kasep, mudah mua bapak dengan deh, jeng aku. Sing sabar, janggana sing sabar. Sugane isukan ujang bisa bebas tiga Aki. Aki Jamil para mitra
Kesirik nulijel bayi tinawahin kubunga paroman menima rahmai. Dulu, aduh aki badai muli kalembur, aduh. Bagja temen aki, aduh, abing ngiling bingah we, nuhun aki, nuhun pisan. Mi wilujeng kagiliran mugi-mugi we abdi sing enga kagiliran bebas mangga ki wilujeng wilujeng angkat sing salamet ceuk manggana bari ngarangkul ka aki Jamul ke Jamul aki Jamil atuh duanana silih rangkul tina wahin ku bunga pamidaya colokoh bari imu.
pamitra anu mulia. Memang teu karasa harita. Cimata ngalemereh mapai pipi pamidaya, bet kagagah sempolo keureun ngacapkeun kasukaan, kabungahan. Sakedapan mah jempe malah colokok. Molokok kan keur silih reng ngarangkul Aki Jamil jeung Manggana geus poho di kaera. Bunga golak dina dada teu aya deui kajabati rasa bungah nu taya wates wangen. Aduh, deuleuh teuing jangganya wayah narik ditinggalkeun ku aki. Omat sing sabar anaki. Sugan ka hareup hidup ge bisa bebas. Aki teh najan geus jauh moal petot ngaduakeun ka Ujang. Sangkan bisa tereh-tereh kaluar tina ieu tempat. Kalayan mawa kabungahan, sing percaya kana kakawasan Allah. Ujang bakal bebas, sabab urang teh teu boga niat jahat, sing getol we ngadua ka Nu Maha Kawasa. Cik Aki Jamil bari ngumar cimata. Kakara harita Aki Jamil pedah hapanona. Datang temangih kasedih mata rakitu. Atuh nu geus kaliwat mah najan bungah ge tarakitu. Ari ayeuna kabungahan geus bener-bener tepi kana puncakna. Kabungah Aki Jamil budal kabeh. Mumatak cipanon ge teu katahan. Siga nu hayang milu nyaksian. Kajalma nu keur sukabunga. Manggana ambir teu bisa nyarita ti korona lok-lok kanahan piceuritin. Beunggeus nilak nya ti koro. Sedih pacampur jeung bungah sedihna bakal paturai jeung Aki Jamil. Nu geus dianggap kolotna sedengkeun bungahna pedah Aki Jamil. Geus bisa ngahonta cita-citana. Poe eta Aki Jamil bakal bebas, bakal bisa hirup deui sakumaha umurna anu sejen. Ki abdi ngiring bingah we ku ayeuna aki tos bebas nanging kade ulah lali ka abdi ki. Bagi abdi mah duka iraha tiasa bebas deui teh. Teu aya pisan gambaran da abdi mah rumaos ageung kalepatan. Ih. Ulah nyarita kitu Ujang. Pangeran mah moal bingungeun kana kasusah Ujang teh. Sing percaya ka aki. Sing percaya kana kakawasaan pangeran. Asal ulah boseun ngadua, Ujang bakal bisa bebas da kitu. Temal Aki Jamil bari musapan Manggana nu keur nyuuh kana lahunan Aki Jamil. Pamidaya ngabalieur miceun beungeut teu kuat teu numpuk kitu. Bet karasa era karasa pisan ngagagah serekna kana hate. Da pamidaya ge jalma nu sarua boga rasa jeung rumasa. Bisa ngaragap hate batur ku jalan ngarasakeun kana dirina. Mun aki piwejang aki katampi pisan ku abdi, cek Manggana terus cengkat lalaunan. Tetela Manggana teu kuat nahan cipanon. Rupa-rupa parasaan ngagulungan dina hatena. Cing tenang ayeuna mah Ujang. Yuk urang ngobrol deui. Sabab tadi teh can paraca carita. Urang teh rusuh teuing bungah Ujang. Rusuh teuing bungah. Can puguh nu dipika bungahna. Nya kumaha nu sabenerna. Cing urang tanyakeun ka bapa anu mawa wejana. Aki Jamil dumarida. Urang sumang aki. Tela Manggana bari nyusutan cipanon. Betul boleh merebeye bakat ku kagagas. Pawidaya, hampura kita geus kamalinaan, geus loba carita, nu teu make ukuran. Duh, lepat awi teh, kawas lain kolot wae. Tapi sing agung hapunten wae, Pawidaya, aki teh teu kiat nahan kabunga. Lantaran beja nu sarupa kitu teh, beurang peuting teu boleh jadi pikiran. Beurang salilana ka sawang, peuting ka impi-impi. Geus teu bisa disisilihan ku urusan sejen. Taina datang pisan beja nu kitu. Atuh puguh we aki teh teu kuat nahan. Ujug-ujug bungah we budak kabungah sakali di hampura Pawidaya. Tah, Ki. Teu kada salempang Ki. Abdi geus ngartos kana naon-naon karaos ku aki. Abdi tiasa ngiring ngarasakeun abdi ge manusia. Sawios teu kada jantan embutan Ki. Wajar upami ngaraos bungah mah. Malih mah asa aneh upami teu ngaraos bungah teh. Mamawi pios ku naon teh? Ki, teu aya wagelanana. Pokona mah ada abdi geus ngiring bingah ka aki teh. Temal Pawidaya Daryanaker. Butadina sok mabasakeun kuring ayeuna mah ngahargaan. Jadi abdi bakat ku kagagas jeung asa kurang hade mun ka kolot teu ngahargaan teh. Sababasa anu hade teh gambaran jiwa nu bersih. Komo da yeuh mah ka kolot najan kasebut sakitan oge hade laku lampahna Aki Jamil teh. Malah geus loba jasana. Mungun atuh Pawidaya aki teh mani asa tepung deui jeung diri pribadi. Tepung deui jeung jiwa sorangan. Ayeuna kayakinan aki beuki buleut we.
Yang pangampura teh tetap ayah. Nuhun Pak Widaya nuhun. Nuhun pisan kana sagarupi bantuan anak. Taina akibat itu maros ka Pak Widaya. Dan kumaha pamitos kieu aki teh. Iraha aki tiasa wangsul mangga atuh terangkeun sakajengan ka abdi. Leres Pak. Mangawe atuh wartoskeun ka abdi oge Pak panasaran abdi teh hoyong terang kana kaayaan aki nu salajengna manggana milunanya. Bakat ku hayang geranya ho kana aturanana aki jami. Pak Widaya narik heula napas panjang terus ngusap leungeut pok ngajawab. Salajengna mah kieu ki. Saur bapak kepala, aki teh kendah tos aya tos bebas di kamari kene. Dan suratna telat sapoe lantaran eueuh kapal nu datang. Atuh salajengna deui aki tiasa mulih di enten enjing, tiasa ngiring kana kapal nu ngahaja bade mapakeun ka dieu. Bari nyanak barang-barang pangabut di dieu. Tayna mangga we ayeuna mah sing bareng sosonoan sareng manggana daya kene waktos. Enjing aki kedah tos muntas ka Pulau Jawa. Tak itu salajengna maki. Pak Widaya nerangkeun sabenerna puguh leuwih bungahun aki Jamil teh. Ngan bae henteu ari ajarag-ajaragan siga tadi mah. Ngahuleng bari nguar cipanon hatena manteng ka nu maha kawasa. Muji syukur ka nu kamurahanna. Kamurahanana kitu deui manggana teu loba pamola ngahuleng bae bari ngusirkeun perhatian hatena ngucap syukur alhamdulillah dibarengan ku ngadoa sangkan tuliba ka aki Jamil tuliba ka diri manehanana cipanon manggana ge teu saat terus wae merebai teu saat-saat masihan pipindi hatur nuhun Pak Widaya aki teh kalintang bingahna nyampi pisan kana sagarupi kasayaan salira. Atuh nu didugikeun ka aki. Tah dina ieu kasempetan aki teh sejamunu teh hapunten we ka Pak Widaya. Dina samudaya ning kalelepatan, maklum sifat manusia boh anu karaos, sajana pinuteu karaos sok aya wae kalelepatanana. Atuh sajabina deui aki teh. Sok kumawantun ka salira, mugi we salira kersa ngahapunten ka aki. Dilahir tuk dunugi kabatin. Atu saja bina kitu, aki teh nganuhunkeun. Nuhunkeun piduan ti salira, sangkan aki tiasa dugi kalebul kalayan salamet. Tak itu si hati aki teh kedah kauling aku salira, ku salira. Cuk aki Jamil bari denongkoan. Bakat ku hayang tandas sorena. Beh, bagja tenci hatu nuhun atu ari katang pimah ku aki. Abdi ge kalintang ngaraos bingah, nah atuh saja bidit kitu. Tadi teh aki mungut dihapunten ka abdi. Ritang tos we ku abdi ge dihapunten, dihapunten pisan. Sadayana urang pada ngabebaskeun kalepatan. Atuh mugi-mugi wae kalepatan urang sadaya sing dihapunten ku Allah Maha Kawasa. Dina lieu abdi ge teu hilap, mungkin dihapunten ka aki. Kumaos abdi ayeuna? Sok seueur ngalakukeun kalepatan. Ka aki sareng ka manggana. Ayeuna mangga we urang sami-sami silih bebaskeun kalepatan. Urang silih doakeun supados sadayana salamet rahayu. Cik Pak Widaya bari neuteup ka aki Jamil. Terus lareret ka manggana nu keur tungkul. Hatur ebun nuhun Pak Widaya katampi katedah pisan ku aki. Nuhun nuhun ari kalepatan aki dihapunten. Kitu deui kalepatan Pak Widaya ku aki insyaallah dihapunten lahir batin. Nuhun ki mangga tu ayeuna mah sing raos-raos leleson ku abi ge moal diganggu. Sing wareg we sosonoan sareng manggana. Sesalah tuda. Kanggo anon teh? Kanggo hartosna mah abdi ge hartos tangtos antawis aki sareng manggana sesah kanggo misahkeunana. Datang tos-tos katinga sadi dinten atuh sajabi ti kitu omat pisan. Ieu kaayaan teh ulah dugi ka bocor ka jalmi sanes. Kanggo ngajagi kasalametan salira aki, tah sakitu we heula aki. Ceuk Pak Widaya mungkas obrolanana atuh rada ruwasin aki Jamil. Da betah keneh ngobrol-ngobrol teh para mitra. Harita teh jeung Pak Widaya tapi aki Jamil kaburu sadar. Yen Pak Widaya loba pagawean, moal bisa hilang opo. Hatur nuhun, hatur nuhun pisan bapak. Mangga wilujeng angkat sim sarta piwejangna bari diestokeun pisan ku abdi. Jawab aki Jamil bari terus cengkat, geus kitu mah leos Pak Widaya ieu deui.
Jep kaya didinya ngadadak jempe, aki jamil jeng mangga nak kalah ngadu jentu. Si ganu beak pi omongin, padahal ari dina hate nama. Meni loba pi caritaun, masing-masing pada hayang ngabudalkin isi hate na. Thank you.
Sabara kaum dangu, kaayaan di luar beuki beurang bae harita. Panon poe geus lincir mulon panas nyongkab di karasa. Karasa ngaheab hapunten, panas nyongkab karasa ngaheab ka jero kamar. Ari aki jambi jeung manggana masih keneh ngajaran tula sungguh bingung. Jempe keneh kaayaan di dinya panon ting poloho kaluar. Letep jujukutan bangun layu sanggis radalila kakara aki jamil ngamitian di nyarita. Jangan ha. Ayuna akhirat amanat kau jang lantaran ayuna mahboki yakin baik kurang teh kudu paturai. Taku lantaran kitu samene urang pajauh aki hayang sebeuhila amanat kau jang sabab ujang teh murid aki. Muk subang aki abdi bade nampi kana sagarupi pibejang ti aki. Abdi moal hilap kana amanat aki. Ewa manggana bari ngagilirkeun diukna manuk ka aki jamil jadi guruna. Kieu ujang. Ujang teh tangtu bakal ditinggalkeun ku aki, jadi yakin bakal sorangan di dieu. Sedang aki geus nyaho, ujang teh sasat boga musuh nyatana si Rukala. Nugeus kungsi tarung jeung ujang. Basa manehna kabur. Ngan untung ujang unggul. Tah kulantaran kitu aki rek amanat. Kade sing ati-ati ngajaga diri. Besi si Rukala ngabungohan, sabab pikir jelma baraga julma. Petak itu teh mua dipikir dua kali. Datu juana mangan sarupanya tahayang menang bari jeng ulung rugi. Maneh namua ngingetkan kana ugeran kasatriaan. Dapo niat nalaksana. Atu saja banan tikitu pangabisa nukapi miliku ujang omat kudu digunakan kana jalan bener. Bantu para petugas di dia bisi ayah di antara para buangan anu bedegom. Atau bisi ayah nyoba-nyoba anu kabur jika si Rukala. Kujalan kitu muga-muga kahadean jeung jasa ujang bisa ngabantu kana cita-cita ujang. Muhayang balik deui ka lembur kalayan bebas tur salamet. Tah sakitu amanat ti aki mudah-mudahan aya gunana keur sarerea. Kata bibi sarua tur nuhun kana piwejangna. Mangga bade dijalankeun ku abdi moal bade dimomorekeun. Dan abdi teh bade nurut piduana we ti aki supados abdi tiasa ngahonta cita-cita. Apan abdi goyong bebas jika aki ayeuna cek mangganda bari lumangis. Ini hari urusan dua amal teh kudu dipenta ujang. Aki moal petot-petot ngaduakeun ka ujang. Sangkan ujang bisa buru-buru bebas kawas aki. Lantaran aki ge nyaho. Ujang hayang buru-buru bebas, hayang buru-buru balik deui ka lembur. Sing percaya kana kok kanu kawasa. Jeung deui ulah bos nenda ka anjeunna. Apan geuning aki ge? Teu sakara-kara. Nya, kalayan teu disangka-sangka kudu tak we beja. Bae matak ngabungahkeun. Apan mun diukur ku aturan mah aki teh. Teu bisa babaraha taun deui nanangan kitu. Tapi geuning aya pitulung ti Gusti Allah. Aki bisa bebas, kalayan lancar tak itu janggana. Kahartos ti hatur nuhun kana piwejangna. Tembal manggana daria pisan. Akhirna mah harga para mitra meuli gede hate manggana nepo aki Jamil geus bebas, meuli asa bebas manehna oge. Oh, syukur jang kitu we atuh aya namanya. Saterusna aki Jamil jeung manggana terus bae ngarobrol. Mitaya bosna teu aya eureuna, siga nu hayang seubeuh pisan ngobrol. Ngacapkeun ka sono da isukan bakal paturan. Sanggeus tepi kana waktuna salat duanana kakara kacarai. Terus sarolat tapi sareng sina salat jeung wiridan deur ngobrol. Sagala dicaritakeun utamana mah nyaritakeun kaayaan di lembur. Sarta teu poho manggana minta alamat lembur aki Jamil. Kocapkeun isukna aki Jamil geus meunang surat bebas. Malah harita teh keur dariuk dina bangku hareupeun kantor. Bareneng jeung manggana kitu di pawidaya harita aya di dinya. Panon poe nu geus luhur. Cahayana meuni asa panas nyongkam. Tapi hate aki Jamil kacida ti isna lantaran keur aya dina kabuma. Harita keur ngadaguan datangna kapal bubuhan geus hayang balik pisan. Bari teu sabar najan kudu lila ngadaguan ge cicing di dinya. Aki teu aya nu kakantun barang-barang aki di dieu. Ade, bila aya barang berharga nu teu acan kacanak, maklum atuh bilih ka kantun we teu acanak beuli. Pawidaya ngamimitian nyarita tapi ari panon meuteup ka cai laut. Beuteu pati jauh ti harita teh aya hiji tempat nu sarua jeung pelabuhan kapal. Ah, teu gaduh naon-naon aki mah bapa,
Teu aya nu kakantun. Aya ge bangsa parabot sadidin teh kayanin parabot masa. Papakean sareng parabot sejen ku aki teh ngaja teu dibantu. Mata kiru atau saja binti itu apa nak kita gaduh kena kula warga nyata janggana atau nyari waris kena ke janggana aku mah bantu namu penting naungku dah yang mula hari hidup juga jawab aku jamin lebari dulu karena belum telang letih dua hari tadi pangku mohon ki tadi mana rosu teh bilih we ayah nuka kantun barang-barang anu penting teka canak lebar bilih sesade nyusul kadia. Hari para dos beres mah nuhun we atuh. Beres bapak mun kandung mios we aki teh. Mupi kapana teh bade wayah kumaha sumping nanya. Asa alami pisan ari di daguan mah. Ah moal alami deui kira mutkeun laporan angke jam 12. Aya para dos jam 11 mun kandung sa jam deui. Tenang atuh ki. Baburung sumping itu kapal mah. Jawab Bawidaya bari imut. Ayeuna surti kana kaayaan aki Jamil ngutang tugas teh sabar. Mungkin kita langgai itu dah seurkene waktu. Abi teh sobat aki, murid aki, dulur aki, anak aki, sadarupana kagungan aki. Kalintang sonona sadia dan diem. Abi hayong warag sesonoan. Bilih teu tiasa patepang deui. Tenang weki dan walami atu naha. Mangga na milu nyarita. Cetulah teh ngareret ke aki Jamil. Hehe, bener ujang. Aki teh sono kene, tapi kekewe hayang buru-buru ijit aki teh. Tapi lain hayang buru-buru paturai jeung ujang aki mah hayang buru-buru tapi kalembur. Tak itu maksud aki teh ujang, wayahna sing sabarnya ujang. Ku aki rek ditinggalkeun, ulah keun. Da aya kene nu bisa dipikolot, nyatana Pawidaya. Aki percaya ayeuna mah, nyaheun ka jangganna teh Pawidaya teh. Cek aki Jamil daria pisan. Sawengeh manggana nyarita deui Pawidaya rikat nempas. Da asa diingetan ku aki Jamil. Ya bener manggana ulah leutik hate da manggana teh teu sorangan. Teu ditinggalkeun ku sarerea, apan aya keneh kuring di dieu. Ulah salempang mang tangtu kuring bakal mantuan kana kasusah mang. Lamun teh mah mamang mangih kasusah. Atuh nuhun bakal tal pipisan sateu acana oge. Maneh mah parantos ge kalintang ka Campina ku abdi teh. Daros karaos atuh palasih ti bapa kalintang ageung. Hatur nuhun bapa. Ceuk manggana bari ngareret ka Pawidaya. Bagi reret imut pok nyarita deui. Syukur ari katarima mamam syukur. Malah kuring teh bungah pisan. Sabab kanyah kuring teh aya nu narimakeun. Atuh sajaba ti kitu kuring ngarasa bungah ku ayeuna manggana geus lain manggana nu bareto. Aye nama geus bisa dipake ngaganti aki Jamil. Sagarupana moal leumiteun sabab kagagahan jeung kapinteran aki Jamil geus turun ka manggana. Betang tuna oge hal ieu teh hiji kauntungan pikeun kuring. Lagi sakarasa manfaatna. Lima kali sirup kala nyobaan kabur ku manggana bisa dicegah. Muga-muga we manggana sieur dimilih sahanya ho isuk pageto manggana bebas. Memang arikeun kuring mah serba salah, mun manggana tetep di dieu batir ka kulawarga mamang we di lembur. Jadi karunya kana batin mamang geus welasan taun hirup di buangan. Tapi lamun teh manggana bebas kuring bakal leumiteun. Bakal kakurangan tanaga, muka cida gede hargana. Tah kitu pikeun kuring mamang. Warana geus sarua beratna, tapi kuring geumeh watir ka kulawarga mamang. Nu ayeuna aya di lembur. Tangtu wena jan kuring budak ke kamanggana tangtu baka dikorbankeun ka budakna pikeun ngabelaan kapentingan manggana sakula warga sabab kamardekaan diri leuwih gede gunana pikeun nagara tanaga manggana masih kena diperlukeun ku nagara geusan ngabelaan bangsana tak kitu mang Pawidaya teu bose-bose nyaritakeun perkara eta bakat kunyaah jeung dedeh kamanggana. Bosna seeh. Ikan ihera para mitra canias nyambung jebona balik di Nusa Kambangan. Kalau jaya sapara kancang haturkeun pun, wilujeng kalpun baik kasadayana permintus.